lamun urang nyaritakeun seputar wali, urang diguyur hujan ketika tanah tandus tatangkalan layu di hujanan, masya Allah, iya karim ngeunah kajahuan ngeunaheunana menjet ke bos 100 kamari keneh geus beak daharna tiis di mana bae, masya Allah. Dek zikir tadi sarapan heula, padahal mah teu kudu ditita jam 3 geus sarapan ti heula, masya Allah mantep jasa. Nah ya kan tiis neuleuwih tiis deui ketika aya siraman rohani. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum man ghadaku. Aya hujan cai, aya hujan ma'arif al asrar,